Amalia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Wangjaya sapara kanca baden raskin, kanca dongeng nuka tunda serius nyambung judulnya nyata. Duriat kabawa ajal. Didongeng para wargi sadaya karangan koswara. Ayana teh nincak bagian ke-68. Satulus namanya ibu teh aneh pugu. Bener-bener ngerasa heran ujung-ujung pluk malah tina teh murag malah eta jelema si anu manggihkan nyeri. Dina pigeulangna meni kekerepengan atuh da. Gancang ibu asup ka jero kamar gebrug ge pantol ditutupkeun geureuy dikunci ti jero anaki. Nah hep-hep ibu teh di jero da sieun manehna anu nungguan di luar kitu. Tapi manehna teh teras gegedor kana panto bu. Atanapi hayang lebet. Nyisari neruskeun pananyana. Nu mata kente nyai duka terus kabur duka naon di daguan geus teu gegedor deui geuning manehna teh. Tos kolot tapi ngurah keneh jalmina Bu. Ngurah keneh nyai umurna masih jana bangsa kakara meureun aya 25 tahun mah kitu. Atawa lah sabaraha kurang leuwih sakitu lah. Ngajan manehna tadi nyamur make papakean ralabigan, make pakaian gemel, make dangdanan tukang baramaen, ieu mah apa? Atuh lamun isuk pageto diparengkeun pangijeng jalma teh di jalan pasampangan teh. Ceuk Bu Mimi bari ingetanana. Neng Harita teh nyawang kana kajadian tadi beurang. Ari kitu nah ciri-cirina aya, Bu. Aya anaking. Naon cirina, Bu? Sari beuki tamah panasaran. Aya karang di dagadona, karang anu gede jeung panona rada sipit sabeulah. Panonu kaencana sipit. Hutan, Bu. Teh Sari ngagebeg. Geuning siga neureuwas nyai. Bu Mimi netep seukeut. Duh kabun teu mun. Mugi-mugi we abdi diparangkeun papanggi abdi rek nyai balikungan ka manehna Bu. Ni Sari siga neureuh ambek jeungkeuh. Ieu mang amekeun kana kalakuan eta jalma. Padahal nu nyata nyeuputkeun kariwas manehna nu nyata mah. Ngajan kumaha Ni Sari apal ka jalma nu ciri-cirina kitu. Anak yang kayang ibu mah najan urang kieu ka aya nananya ka ibu geus aya ngancam pati. Toma ulah hayang ngulangkeun ka nyeri komo lamun nepi ka hidep ngajakan ngajakeun neangan mah ulah ulah pisan aki. Hidep teh pangawak awewe atuh eusah henteuna awewe mah heureut deuleu ponok lengkah ceuk paribasana. Sanggeus atuh Bu. Sareng kunaon abdi teh kaen milaria. Yeuh lain teh naon-naon. Nu utama mah asal hidep bisa salamet ibu mah salamet deui anakti. Ibu mah melang lamun hidap mempengawakan awewe nalungti ka eta jalma. Nyen balitungan jeung eta jalma. Oma ulah anakku ulah dilaksanakeun paniatan teh. Ibu, lamun teu diwarah ku abdi manehna tangtos teu kumaneun. Manehna tangtu bakal teras ngarah-ngarah ka ibu nu mami upami aya waktos mah. Abdi bakal nalungti ka eta jalmi. Hoyong nyerek ka manehna hoyong ngawarah ka eta jalma nu jahat sareng rek binasa ka ibu.
Nya kumaha hidepe atuh anakin? Kumaha kaci urur teh kungsi nyai? Bumi mengkolkeun jejer obrolan nanyakeun tulus betina bersari kaci urur ka imah Bahir. Kantanana cios mah Bu, tepung jengjang sukma. Henteu. Teh manis sari lalaunan. Neng malanana bari ngeluk tungkul manehna mun ditanyangin Ari Sukma. Memang sok ngerasa sedih, sedih pang-pang namah ku ayana manehna. Apan susah nak rarek ngelaksana kawin ka guru ka Sukma. Bu Mimi pok tumanya deui. Jadi hidup teh teu kungsi papangi jeung Sukmanya. Henteu Bu, anjeunna kasampak nuju angkat. Keur ka mana cenah? Bu Mimi katara bangun nu panasaran. Nuju ka Bandung. Ka Bandung? Ka Bandung ka saha anaki? Saur tetangin aman pangan sepuna Nyi Imas, Bu. Hati-hati nak kerani sari ngomong nak sok sieun manehna ka boke Rusia. Mangan kolot Nyi Imas atawa neang Nyi Imas na? Sepuna Nyi Imas, Bu, margi sabab naon kitu? Margi Nyi Imas tos maot cenah wengi kamari, Bu. Moal nya anaki? Muhun kitu wartos madu kaleres duka henteu. Kutanepi ka kitu na nasib Nyi Imas nya teu naon-naon atuh nyai lah. Rajan ibu ge sedih ngadenge ngebeja Nyi Imas geus maot teh tapi deui. Hal ieu jika sempetan poara gedena keur hidap meureun. Maksud ibu, lantaran geus moal aya deung halangan kana pamaksudan hidap teh. Sing percaya ka ibu, nyai bakal laksana kawin ka Sukma. Najan kitu tetap kudu diteruskeun ku jalan niangan tarekah nu mujarab anakku. Barang leuwih alus hasilna, leuwih abdol tak kitu. Tuh seung Bu narekah naoge nu penting mah. Urang atosana kumaha behna namun kumaha nya Bu pamit engke Kang Sukma alimeun ka abdi. Sok cen ayeuna ka bungbuleungan we kudu tos maot. Hah, ulah jadi pikiran barina ge bet piraku make rek terus ka bungbuleungan kudu geus maot sagala. Memang pasti manehna mangi kasedih ngalaman tunggaraha teh. Tapi da moal salilana engke ge aya lilirna nyai. Tapi nya jeung Bahadira katak Bu Emeh mah papanggi encan. Numuy Bahadira sareng amu Emeh ge teu aya sami deui ka Bandung. Jangan ayeuna abdi teh jelas naker ka ayeuna teh Bu. Yen Kang Sukma ninggalkeun urang subuh kene terus panginten ka Bandung. Nyakeun bae lah nu penting mah awal akhir antara hidup jeung Sukma bisa laksana. Kauntun tipung ka tamang beas laksana ka Tiduriat kitu. Keur upleuk ngobrol antara Nyi Sari jeung Bu Mimi geleser kaburuan aya mobil nu asuh. Tetela Padilah datang ti Cirebon. Hati Padilah ge didongengkeun ku Bu Mimi ngeunaan beja. Kajadian meh-mehan nila kakeun ka dirina. Lain di ruas nak pur Padilah. Nya kitu dibasa ku Nyi Sari dibejakeun Nyi Imas maot. Padilah ngarasa sedih pang-pang nama manehna jadi inget ka Neng Yanti nu geus taya dikieuna. Kacaturkeun para wargi sadaya, Sukma nu balik ti Bandung babarengan jeung inung bapana. Manehna di imahna sakeudeung geus ganti pakaian. Leos ini maksud rek tepungan ka Sukria di Sarmaja. Perlu ku manehna sagancang-gancang di tepungan nu kahiji. Karunya basa kamari ka imahna manehna teu kasampak dakeul ka Bandung. Atuh kaduana ngarasa panasaran deui. Naha aya naon sabenerna nu matak Sukria ngajak ka manehna pikeun nepungan nani di lembur Cipeuteuy. Sukria nu geus kadatangan ku Sukma harita, pohara atuh heunana. Tuluy diajak ka imahna nani di Cipeuteuy. Teu kuasa nyakeun waktu 5 menit. Da puguh deukeut ti Sarmaja ka Cipeuteuy, Sukria jeung Sukma geus aya di imah nani. Ku nani dibagiakeunna naker datangna jadi sobat. Sono atuh da lantaran geus heubeul ti papan. Ari ayeuna dadak-dadakan datang, dadak-dadakan di tepungan ku Sukma, bau dibarengan ku Sukria. Kabeneran pisan Sukma keur mah aya caritakeuneun, paek ayeuna datang ka dieu, syukur we cenah para mitra. Atuh ngarasa bunga pisan keur nani. Aduh, syukur euy. Pugu dewek aya bejakeunan ka wani teh euy. Cek nani. Bae tadi geus bejakeun di ye aya bejakeunan ka Sukma ngan ngarah leuwih abdol kudu di dieu. Jeung ngarah yakin aya ge dina kaayaan nu sabenerna. Pangpangna mah supaya Sukma bisa nerima keterangan tina tangan pertama euy ti ente kitu. Syukria. Ngarasa boga jasa lantaran manehna geus bisa ngajak Sukma ka dieu. Tadi mah rek kamari ngan kuring kaburu aya balangan. Eta geus Sukria ka imah hanya ka teu bisa papanggih da kuringna keur nyaba. Teh masuk mah hatena mah masih keneh pinuh ku tanda tanya. Ngeunaan maksud sabenerna pangna Sukria ngajak ka imah nani. Keur ka Bandung cenah nya. Nya
ke Bandung di tema Sukma lalaunan kolebat beli imas nomongan ngajan ngan saukur sakolepat si janama sedih gini aya naon di Bandung teh Sukma nandi melong ka Sukma tadi ge geus nyarita ka kuring di Sukria memang manehna geus dibejaan ku Sukma tadi basa Sukma datang ka imah Sukria aya naon cenah di Bandung teh aya wanoja nu hayangin ka Sukma di hanya kitu pikiran Sukma teranger sakapung bogoh ka eta wanoja urang Bandung ngarani Imas sakapung bogoh ka Nisari padahal eta nu ngarani Imas teh geus loba pangorbananna ka Sukma ari kamari ieu Imas maot lantaran puting-puting anu nalasan innalillahi wa inna ilaihi rajiun can kapang hiru jahatna Sukma can tapi kuring sanggup keur neanganna maksud teh kuring rek init ningalkeun Imas hayang ngalungetik jelema jahat nu geus tega nalasan ka Imas yang sama menghina lantaran tihila kuring diajak ke dia ku Sukria nyana kuring ngepungan hila ka anjir nani ayo magis teh perlu loba carita mending gancang bejakin ka kuring namun baik nu dikanyahokin ku nani perkara Nisari lantaran cek Sukria nani nyaho kena gerak gerik jeung kalakuan Nisari nepi ka Sukria meresaran ka kuring supaya kuring ngejauhan dirina Nisari buru-buru bejakin kuring ngerasa penasaran gitu Sukma bener-bener geus ngerasa penasaran. Memang antara kuring jeung Nisari eueuh hubungan naon-naon mah. Ukur wawuh ge wawuh muning. Kitu ge teh dah lamun papang di jalan, manehna sok nanya atuh kuring sok kapapaksa nemalan. Mun euy kuring lain mah patahan goreng, kuring teu ngidinan euy mun maneh tulus kawin ka Nisari. Lain naon-naon pangpangna mah lantaran dina tulusna sigana moal bener euy, moal awet. Malah sigana aya nu aya mah Sukma bakal ngarasa kaduhung geus ngahiji teh. Hai soal awet yang itu mah itu mah urusan kuring nani yang itu soal kaduhung yang itu itu mah kumah kuring najannya ayina geus kapikir ku kuring yang gara-gara kuring cinta ka Nisari ni Imas jadi korban walaupun kuring geus kawin ka ni Imas ayina bawa ayah keneh dikira nani Imas teh tapi dia oi labun ingat karena amanat tini Yanti kuring pohara panasaran kuring boga tanggung jawab kudu ngawin ka Nisari eta naon alasanana panganani jeung Sukria nyare ka kuring supaya ulah tulus kawin ka Nisari? Dieu Sukma cek nani. Di dieu euy di lembur euy aya saurang dukun lepus nu ka sohor ka mana mandi. Malah lain deukeut bae nu daratang teh euy tapi nu jauhna ge pada daratang. Malah make sok aya ka Jakarta sagala cenah. Ngaranna katela Aki Cipta. Ari imana tuh belah kaler tuh. Kalangan dua imah di imah dewek teh ka imah Aki Cipta. Unggal malam Jumaah dewek sok manggihan atawa sok ngompokeun aya awewe nu manuh datang ka dieu. Mun teu kana sedan mobilna, manehna sok mau motor euy. Malah tarasa sakedeung-sakedeung euy. Mun pokona mah, mun ngomong sok ngopi ka tengah peuting, mun nyaho kana ieu ngan dewek jeung Sukria. Dewek teh geruh euy, teu loba umum batur ka, teu loba omong ka batur. Mun kitu deui ka urang dieu, teu loba omong teu lantaran dewek karunya ka Aki Cipta. Bisi wirangeun jeung tangtu usahana moal manjang. Maneh hayang nyaho ngaran awewe nu sok ka dieu. Taya lian maneh teh Nisari. Bener nani, Sukma ngagebeg oge ngadenge caritaanan. Bener euy. Mun teu ngingetkeun ka bogo anjeun mah Sukma, lah ku kuring geus di era-era atuh. Hanya kitu bisi majarkeun dewek sirik, mamatak mun katembo, kudu katembo ku panon ilahi pribadi Sukma. Teu salah tempoman maneh di. Teu najan penting tapi dewek apal euy. Yang panon dewek awas kene, can lamur, can paor. Dewek sok ngintip, kepikiran Imah Aki Cipta. Mun bener Nisari sok kadinya, narek nana haun cina. Sugan mana pernah ngadengikin omongan Nisari jeng eta duku, narek naon cina. Ngaso heula, para wargi sadaya ngaso heula, ngaso. Thank you.
hayang kadukun. Nani ngajawab deui, jiga nama euy kahijina supaya hubungan Sukma jeung Nis Imas pegat, hubungan maneh jeung Imas. Kaduana supaya Nisari leuwih dipincar ku maneh euy. Leuwih dipicinta ku maneh Sukma. Nani ngajelaskeun Sukria ungut-ungutan Sukma mah nepi ka Allah bengong. Narasa teu sangka ku kalakuan Nisari nepi ka dudukul bakat ku hayang laksana ka maneh. Geus kitu pok Sukma ngomong bari hatena pinuh ku kapanasaran. Jadi kitu ka hayang Nisari teh. Nya di antarana ta eta tapi aya nu leuwih ti kitu euy Sukma. Naon? Sukma para mitra harita heran. Barang Nani ngomong kitu. Hayang nyaho. Bener atuh naon? Mun nyaho maneh kudu ka dieu engke malam Jumaah. Teh sore keneh ka dieu malah mau bisa mah beurang keneh. Kitu tah bade asar. Keun kudu dewek jagoan di dieu. Ulah kalian nyaho ieu mah nya wayahna euy. Kumaha daya teh Sukma ka dieu engke di malam Jumaah? Dina dia pandangan sabara peuting deui peke daek teu. Moalah tina naonak kitu. Daek mah kumaha euy? Tadina mah rek nyaba kuring teh aya nalungtik mun lasani Imas. Cek dewek teh perlu dicangan ka jauh heula. Ayeuna mah nalungtik heula pamajikanan teh ka bogoh maneh. Najan kumaha dewek yakin euy. Mun lasani Imas tangtu aya patula patalina jeung Sari kan omah. Mun tepung jeung Sari biasa-biasa we, sakuduna sakumaha biasa ulah nyumputkeun. Mun teh ulah pokona mah kudu nyumputkeun semu. Ulah jijak-jijak lah. Jeung ulah luar kalau ba omong atau nanyakeun benar henteuna Nisari. Sok ka dieu antaran mun ditanyakeun manten, manehna mah boga alasan. Anu kuat na jauhan Nisari, kitu. Jeung moal boga bukti anu kuat kana kasalahan Nisari. Tah kitu. Mun jero bari lah pokona mah. Malah mun bisa mah kudu leuwih biasa, mun bisa segala melean bari hate ka Nisari kitu sanggup teu? Sanggup, sanggup lah. Ah. Mana tadi kira-kira nama kakak dia gitu di dalam malam Jumaah baru si datang misalnya Sukria tumanya kanani kewe yakin ri tantu baris ka dia deui dah hampir sama musa kali atuh datang mata we setelah pungcan laksana kawin maka Sukma Nisari tantu baris ka dia deui malah lamun kaya Nisari ukur bener-bener ruwet pikiran anaknya ke ruwet rajet hate tantu malam biasa ge maksudnya lain lain malam Jumaah atau malam Salasa Nisari tantu baris ka dia. Keayaan bagi peting baik. Tapi Sukma masih kena betah ngobrol di imah Nani. Kabeneran di imah luwih usasaha dapat majikan Nani keur ka indungna di lembur bang bayang. Atuh kabeneran can boga budak jadi laluasa dina ngobrolna dina peting. Kabeneran imah Nani teh sisi jalan deui. Kahalangan dua imah di imah Aki Cipta matak pantas lamun Nani. Nyahoan ka sakuresemah nu daratang ka imah Aki Cipta. Tong borot tiburang dalah tipu tinggi manehna sok nyahun. Komo mun tipu tinggi datang bari mau mobil atau motor. Sora gerungna motor atau mobil najan datang tibulah kalir. Dina harti, bete kasar remaja jalana tangku punani kadengin. Mun manehna keur pareng aya di imah. Lantaran geus peuting kabeneran ngobrol geus wareg. Sukma pamitan rek bali. Manehna janji rek minang ulin ka imah Nani. Sajabati ulin jeung sobat oge hayang nalungti. Kaayaan Nisari nusok datang ke Aki Cipta. Memang harita basa Sukma pamitan, geus tabuh 10 peuting. Pantes mun Sukma geus hayang bali. Jeung babaku namah bisi kolotna arep-arepeun. Mun manehna teu gagancangan bali. Tapi kekalar geus Sukma nangtung gerung belah kaler kadengi. Aya mobil ngagerung atuh Nani Sukria jeung Sukma pating hurubung. Malah mah pating polohok sagala di antara manehna tiluan. Jep, sora mobil jempe tangtu geus eureun. Paranehna tiluan yakin eta mobil tangtu datangna ka imah Aki Cipta. Tangtu jalma, nu ngahaja nepungan Aki Cipta, naon deui kaperluanana lamun lain rek dudukun. Nani ngomong ka Sukma. Sukma apal kan mobil eta lain? Apal. Sukma gancangna karena malanana. Mobil saha? Nani netep ka Sukma nepi ka Sukria. Bil Nisari. Sukma kinu kayakinan memang geus teu ngajadikeun aneh. Atawa ragu-ragu keur Sukma manehna apa kana suara mobil dieu munajan jauh oge. Nu ganteang nu ajak Sukria kadua urang batur. Heula. Bisi ngagaruahkeun anyar keneh datang mah. Ayeuna kieu euy Sukma bawa yeuh tip leutik yeuh. Mangga rekam sagur obrolan teraki Cipta jeung si Sari. Nah obrolan naon tantu karekam. Najan cicing di pipir imah parung yeuh. Tantu bakal asup kana rekaman obrolan di jero imah teh. Lumayan euy keur bukti. Sanunya mah aya gunana keur urang sararea. Utamana mah keur anjeun Sukma, yeuh tipna yeuh.
Nah, nimikin tip letik ka Sukma, tip anu gede segede notes. Paragi interview, para mitra, paragi wawancara. Ku Sukma di tampanan bari hatena ngadak-ngadak ratung tutunggulan manehna ngaguruh teu puguh rarasaan. Tani bisanya antara Nyisari jeung Sukma sok dilampah teu bener euy. Heuh, kumaha mun ngabejaan hansip? Nonton dua anak. Lain maksudnya, lain jeng Sukma jeng iya jeng Aki Cipta. Sukriya ngasongkin usul. Ayuhnya, halus usul di ayahnya kiri. Katunya, dari kerek ngebejaan ya, Kang Ateng. Jeng na usul. Nani gagancangan keluar, gili grek ngebejaan dua orang Hansi. Kabeneran tehara reseneangan lantaran dua anak ker ayah di Garduh Rona. Terus diajak ke imah. Ngasolah, perwargi sadaya ngasol. Beneran teh seneangan lantaran dua anak keur aya di Garduh Rona terus diajak ka imahna. Tah kabeneran Kang Ateng jeung Kang Usup aya. Jelas ya mah. Meuna keuri yeuh urang ieu jo bisi ngeuweuh manten. Cek Mang Ateng hayang geura ilit ka imah Aki Cipta. Ayo sumayu. Kade motifna euy sing tarapti euy. Nya. Kade baludak ulah geru euy engke lantaran bisi gagal maksud urang lamun Aki Cipta atawa semana nyaweun ku urang diintip. Beres, lama ateng beres. Lima urang jalma harita kaluar ti bangunan imah. Harita para mitra sadaya. Unah aja limpang lalaunan, malah supaya henteu kadenge sora kekedeprukna sapatu. Mang Ateng jeung Usup dua urang hansip urang lemur cipeuteuy gancang sapatu ngadilaan. Mituna di imahna nani. Terus diganti ku sandal capit pamikirna moal kadenge disada ari sandal capit. Tekung silila Nani Sukma jeung Sukriya kalayan dibarengan ku dua urang asih. Terus datang kaburuan imah Aki Cipta terus dibagi tugas ke dua bagian. Sukma jeung Nani cicing belah kidul. Atuh dua urang hansip belah kaler dipipir imah Aki Cipta sedengkeun Sukriya mah belah wetan deukeut dapur.
Tibarang datang kadinya jajantung Sukma ngadak-ngadak ratung tepupugu. Utama basa katempo aya mobil Nyisari ngajan kumaha. Hate Sukma ngerasa amak ka Nyisari bongan make geus dudukun sagala. Dina ngakalan ka manehna. Dina hate Sukma jadi muncul kasimpulan atawa kacindekan. Palingan dirina sakapung sok pohara bogohna ka Nyisari si horeng teh. Didukunkeun menta parabun anu mati ka dukun anu lepus. Cepret tip dikontakeun. Dina kaayaan siap ngarekam kabeneran sora nu di jero imah kabehanna ka Bandungan. Lain deui Sukma ngadegdegna ngabandungan sakurna keur ngomong di jero imah. Nurutkeun nafsu mah hayang gancang asup ka jero imah. Malah hayang nyiksa manehna ka Nyisari. Tapi kunani disabaran, diisarahan supaya ulah wakan nyen tindakan samemeh tipna pinuh ku sora nu aya di jero imah. Lantaran keur bukti jabati kitu. Kenda ya dua orang hansip nubakan yang tindakan. Tungtung naku Sukma ge kaharti. Sahanunya ho, saterusna aya kajadian leuwih-leuwih matak ngaberatkeun engke ka Nyisari jeung ka Aki Cipta. Memang bener, nu harita keur aya di jero imah Aki Cipta nyata Nyisari jeung Aki Cipta. Nyisari sanes bapana datang ka Cirebon ukur ngobrol sakeudeung. Tuluy init ka Aki Cipta lantaran geus ngarasa panasaran. Hayang bea bisa kawin ka Sukma. Yang pang-pang nama hayangan nyahuankin karena sikap na Sukma mangsa ayuna. Kitu gurat badagna pang na Nyisari aina peting-peting datang ke Aki Cipta. Sama sakali manehna teu nyahuan. Lamun luarin imah geus aya lima urang jalma nu sayaga keur nangkep panehna jeung Aki Cipta. Hehehe. Syukur geuli. Syukur hidup aina geus datang ka dieu. Kaharibeun Aki. Hehehe. Mangganyi Aki teh. Sono pisan hayang geura tepung jeung hidup aduh. Mian sono nanti sono ayaki sono nanti aku mian. Luar biasa kasawang we hidup teh ngalanggang dina kongkolak mata. Cek Aki Cipta bari jeung sirinya hehe runut rinat bari gumasep naker kaayanan. Abdi geus sami sono namung danget ieu abdi. Nuju leres-leres dina kaayan bingung ki. Pok Nyisari bangun hayang dipikarunya ngomong ngahlas naker. Keur bingung. Kerbingung kumaha gitu nyai. Aki Cipta nyusul caritaan kupananya. Aki ini emas saur wartos mah yang nelasan yang ngalapati nala reski. Memang bener-bener pisat. Tapi si gana mah tanpa ku aki dibejakeun geus anu geus ngalasanana. Hidup geus nyawa lain ngeunaan saha-saha. Aki Cipta nutup ka Nyisari. Henteu kitu terang. Nyisari ngarusiahkeun kajadian eta. Manehna inget kana omongan Bah Durga yang hiji kawajiban keur manehna pikeun nyumputkeun atawa ngarusiahkeun eta kajadian. Oh nya teu naon-naon ari teu nyaho mah nyaki. Pantes mun teu nyaho lantaran kajadian di Bandung, lain di lembur urang da kitu. Aki Cipta sanyana ge sanyana mah nyahoan jeung Bah Durga geus nelasani imas, tapi manehna peuting ieu pura-pura henteu nyaho. Rupi aki uningan teu. Numatak poekeun anyaki. Tapi keun bae lah ulah teh jadi pikiran malah mah atoh nu aya. Sabab hidup ayeuna geus eueuh nu ngahalangan deui pikeun ngalaksanakeun pamaksudan anak ieu. Pan hidup geus bener-bener hayang dikawin ku Sukma lain. Muhun ti, ngan hidup teh risi jeung salempang meureunnya. Sok cing Sukma ka diterusan ka bumbulengan ku nu geus baot. Muhun ti kitu pisan, ka risi sareng karempan sareng ka salempang abdi teh ki. Ah, kiamat hate upami abdi. Tidak biasa laksana ngahiji sareng Kang Sukma. Kedaku maha akalna atuh aki, mangkanin Kang Sukma teu acan aya deui nepangan karo rompo. Abdi kangen sono ka anjeunna ki. Ku kituna mugi aki narekahan nu langkung paos ngarah Kang Sukma. Engga ngalamar ka abdi ki. Ngarah abdi tiasa laksana nikah ayeuna-ayeuna sareng Kang Sukma ki. Ulah salembang. Sadungdung aya ki mah hidep. Ulah leutik hade anak ki. Tangtu cita-cita hidep bakal laksana. Nandang dua ya syaratna. Hal iya syarat nu pamungkas anak ieu. Aki Cipta nyarita bari jeung mencrong seukeut naker. Bari jeung ngakutup ketap kawas ucing nempo paisan. Bangun anu geura hayang ngarekep desa nyana. Ngaso heula para wargi ngaso ngaso. Oh,
terasa daya. Nyisari atuh harita nyarita. Syarat pamungkas pikeun abdi ngahonta cita-cita aki. Benar geulis. Naon kitu ki? Nyisari tamah panasaranna jan sanyana manehna geus bisa ngarampa. Kana maksudna aki cipta. Tapi lain manehna pura-pura nu canyaho jeung susuganan we atuh lain dirina anu dipikahayang ku aki cipta. Hidup sakali deui kudu dimanian ku aki. Hal ieu keur nu pamungkas hidup dimanian ku Cai Kemang. Jeung mun geus mani ngarah leuwih nyerep ilmu aki. Hidup kudu daek pokona mah dibere ilmu ku aki. Aki nyimpen barang ka hidup sangkan hidup leuwih dipika ingat ku sukma. Pokona mah beres lah endeng pan sabuna biasa. Kumaha? Tapi kitu ki. Nya bener. Tuh katanya. Soalnya biakan mah teu naon ki namung ari kedah. Sepos mah atos-atos mah. Semua. Hoream ki. Cik Nyisari pada hasanya namain hoream-hoream teh. Sabab sahan teh namanya nage menangka sugemaan. Nganu jadi sabab mung kudu babarengan tayalian. Manehna ingat kana omongan jadi indung. Ingat kana omongan nu jadi ama Bu Amanah. Bu Amanah apanya rek pikir manehna ngalakukin kitu jenis sahabai. Samane jadi salaki jenis pamajikan. Komo dibikin kapantar aki-aki model aki cipta. Hehehe, nyaita makan kumah hidup beli. Ayo hidup tu daik matu naon-naon. Maksud aki? Ngalamun hidup hayang laksana cita-cita, nya hidup kudu daik. Seperti anu digamalkan ku aki tadi. Munmu mahatina cita-cita bakal gagal total. Berarti gagal tu, nya bakal kaduhum weh sebeli dunia. Ngapain pagi di dalam? Mening mana dunia? Mening hasil atau mening itu? Mahatina. Eta mah kumah hidup aki matu maksa tu. Muanita-muanya re kumah hidup. Itu syaratnya. Tapi itu memang aku ambil balik. Pemuk sih namun. Ayun pamungkas nyaki ulah palai deui ulah dedeuyeunnya margi. Aduh masih yang kanyahuan ku Kang Sukma. Hehehe moa nyahuan nyaki. Moa nyahuan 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 nyaki. Sok ya siap-siap dibakan gua lagi. Nah gua apa? Mana? Oh kebenaran mesti saya liakin saya mas komplik sama. Tunggu kadung ayu urang di kamar anu dilap di sepon di sepon. Mangga. Aki cipta jeung Nyisari harita arasup ka jero kamar. Hayang teu loba omong duanana ucul-ucul. Para mitra sadaya, Nyisari dimanian ku aki cipta. Cara waktu-waktu nu geus kaliwat. Sukma nu noong tina liang bilik lain deui ngarasa keuheuna. Jeung amek nanyaksian kalakuan Nyisari daek bae di kukumaha ku aki cipta. Nyaki tunani napas narenghap ranyug nyaksian naonu katempo kumanehna. Di jero kamar tibang kacaangan ku lampu cempor. Ring kadenge aki cipta nyarita ka Nyisari. Nyai? Ka? Ari nyai bakatos. Yuk. Pokona aki raik mere ilmu ka hidup. Mangga. Dua nana hanyat para mitra ke tempat sare. Nyisari pasrah kana naonu bakatu miba. Waktos na seep ye. Ya hansip di para mitra sadaya. Pasti kena digerbegna. Ngantosan digerbegna tanggos enjing para wargi. Ngantosan we enjing mangga urang teraskeun enjing cerios nyambung judulna Duriat ka Bawa Ajal. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun nuhun wilujeng kantun bae. Permias.